Ya, bagus, bagus. Tinggal ngantosan. Mak. Mak. Mana mana ini lah. Ari di lembur. Kaluman euweuh gawe teh, gawe naon nya di lembur ya. Ya, iya. Mau udah ah. Eh, ini ayam yang aja. Mun Pak RT, amang lah kalau sal. Oh, gitu. Lain Mang Ja. Sugan Mang aja daek ngaganti si Tata, beda si Tata geus ditaikkeun kan jabatanna. Sugan daek Mang aja. Ah, sudah urang mah ngojek lebar langganan Pak RT. Sugan atuh Mang aja saha kira-kira anu daekeun? Kapan aya si budak? Ah, aduh si budak mah moal meunang diandalkeun geus karuh budak atuh. Kumaha? Oh, aya si Tawes, kakara baliknya, Pak. Juga damel ini deui cenah bejana mah. Oh, Pak RT. Atuh urang ka ditu we jeung Mang aja, daek. Siap. Siap. Nya, urang ka ditu atuh ayeuna. Ya, siap. Nya. Ayo atuh. Sugan aya nya. Sugan teu nyaba. Hai, warungnya Pak. Ah, mau bis. Mau duit aing teh. Siap dulu. Ah, tuh mana mah gampang, saya tinggal telepon sok Ah, ini. nyata aing mah sieun euy teu wani. Masuk, yuk. Teu wani aing mah juta kurang. Yuk lah, uang ka warung beli tiis sok minta duit. Telepon si Dini. sok. Reuas aing mah naon gitu. Masuk aja, yuk. Heuh, kira atuan pengajaran cobaan telepon. Heeh, sok jiru ajaran. Sugan, sugan, sugan teu reuas, reuas teh. Mana naon sih mang gitu. Kira sabar atuh da can nyambung. Sibuk meureun atuh si mamihna meureun. Halo Mi. Iya. Iya dede tos acis. Nya kintun acis atuh da hoyong jajan di dieu. Mohon. Oh, enjingnya kuwi mami. Asli. Atuh dede mah atuh atuh kitu mah. Nya atuh kitu mami. Nya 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 diantos ku dede nya. Asik ah. Nya sok Mi. Mangga, assalamualaikum. Naon naon cek si mami teh teh naon? Iya, keuna kalem si mami rek balik. Udah balikna. Ere, sukan. Ah, lanjut heula nya. Heuh, ayo bang. Ah, lanjut heula nya. Aman da geus saya cayana ieu geus balik si mami. Ya, Pak. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Oh, iya, ah yang nu tiis. Biasa nganyuk heula. Naon anyuk? Motong dibere nyi. Ah, gening saur si bapak teh kenging. Ah, tuh kira ge 2000 ji. Da kurang ge dibayar. Eh, ngogos ya. Oh, aji goblok. Eh. Goblok ya. Ih, si bapak mah geus kolot dengan gede amat weh. kalah moal menang jodoh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam Pak RT. Rek ka mana geuningan? Iya, bade ka jam tawes. Alhamdulillah. Aya naon gitu kenal lebat? Aya peryogi lah, salit. Oh, kenal lebat gini tadi. Ya, siap. Bah. Ayo ka dieu. Alah. Alah, alhamdulillah. Eh, naon Pak RT itu mani laruas kieu, maja. Eh, naon? Janten kieu, jang tawes. Nuhun, nuhun. Kulantaran si kakak atau si taekeun ku abi teh jabatanana. Nuhun. Tah jang tawes teh manawi kersa ngagentos si kakak janten ajudan Pak RT. Abdi. Oh, gitu gitu. Siap, Pak RT siap. Kaleresan abdi teh nuju peryogi pada melan di lemur geuningan da ka kota terus capek geuningan Mang Ijanya. Hoyong di lemur we kitu. Nya, nya. Ngan kumaha eta teh abdi teh damelna teh? Perkawis damel nama kantun naroskeun we ka si kakak jeung ka si Oh, Pak Hansip. Nuhun. Oh, Terangeun eta mah, terangeun. Oh, nuhun. Siap, siap, Ya. siap. Dupi eta teh Pak RT ari persyaratanana naon wae? Nah, persyaratan mah kantun nyana KTP, Nuhun. Fotokopi kakak, Nuhun. Teras deui acup we sing rapi, Nuhun, nuhun. Kangge kopi ah. Oh, nuhun. Sakitu nya. Eta wungkul. Nuhun. Nuhun, siap, siap Da Pak RT. Abdi bade ngabujeng heula ka nu sanes. Ya, iya bujengeun cenah Pak RT na Sakitu bujengeun. heula nya. Oh. Mangga we eta mah persyaratanana di persiapkeun we. Nya. Siap, siap, siap Pak RT. Abi bade ngeri heula Nuhun sakitu atuh heula Pak nya. RT. Atuh nuhun pisan Pak RT. Ya, Tang Ayo atuh Bang Tawes ah. Nuhun, nuhun. Assalamualaikum. Mana teh cai-cai acan atuh. Tos ah, ibatos namanya ge lah. Assalamualaikum ya. Waalaikumsalam. Dek. Anteur si Jang Tawes. Hah? Anteur si Jang Tawes. Ka hansip sampel we Jang Tawesna ka imahna. Oh, nya. Ari itu ka kosnya. Da aya di ditu kurang ada kucing. Wes. Wes. Ah, Mang Budak. Ayo. Ayo, ayo Mang Budak. Terus rapi sakieu gitu? Hah? Iya, baju geus rapi, ieu sakieu rapi. Wah, cek krem. Heeh, ayo tuh. Payun. Sama namanya, Wes? Eta na teh, eta na teh tadi teh RT. Kita nepungan hansip cenah, kudu mawa kakak jeung KTP. Mana mana mana? Tah ka cacai. Ya mah tuh bareng kering. Heeh. Halo, yuk. Ari tugas atos beres. Sami nggak ge acan. Ketemuan di kampus we nya. Nya nya, tapi abi mangkatna bakal siang. Soalnya kana ojek. Nya nya. Ketemuan di kampus we nya. Nya, yuk. Assalamualaikum. Si Ami teh ke ieu teh jadi moal nya awitna teh. Rek mau ke ieu teh ka si Enom. Keur meuli martabak. Eh ngami geura uih mi. Yip. Ieu nu rek daftar teh ya. Titahan RT. Oh, siap. Sok sing ka dieu. Titahan RT, Cip. Heuh, sok ka dieu. Bawa. Sok, mangga caralik. Siap, Pak. Persyaratanana nya. Nyanak ya, Pak. Ya, bagus, bagus. Tinggal nantosan keputusan di Pak RT. Oh, iya, katampi, Pak. Katampi. Siap. Atur nuhun pisan. Alhamdulillah. Assalamualaikum. Salam. Cip, kumaha persyaratan Jang Tawes? Kanggo? Siap, kanggo, Pak RT. Oh, tinggal masihkeun seragam atuh nya ka Jang Tawes. Siap. Ya, siap atuh gitu. Mun atuh Pak RT, Pak Hansip, Mang Budeg, atur nuhun pisan nya. Oh, Dina ayeuna berarti ayeuna mah tuh abi teh tinggal ngantosan tugas mah teh nya. Mohon sampai we situ nya. Abi atuh mohon abi pamitan heula. Da mang bili tos uih di sawah. Oh, mohon mangga. Mohon atuh nya Pak Hansip. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sing salamet nya di jalan. Mohon siap Pak Hansip, mangga. Ulah kiliknya. Ya. Sing lempeng.